hiji perhiasan. Ayo tuh, Iya, tinggal di kamari. Terus beli ieu. Halus itu. Halusnya. Jeung abi tuh. Karena kayak menang meuli tinggal itu. Halus Pak. Antarnya meuli deui nya. Hayu atuh. Bener. Meulina di mana mah? Di Bandung. Di Bandung Program. Ya. Pasar Baru atau di Andir gitulah urang mah. Pasar baru tuh ya. Hayu. Jadinya ke pasar baru hayu. Supaya ya. Biarin atuh mah, bari Iya, aku teh gelang urang di jam muda ya. Supaya ya. ngobrol ayo mah. Ngobrol naon? Ih, kok sedikit muda ya. Ayo atuh urang nyebut. Tadi teh asalnya si Majeng Ewisnya. Nah habis nyumput. Sieun pun naonnya ku saya. Ah, baiklah dari teh lah. Untung coba ente panggil jeung Pak Yayat, coba mah panggil jeung Pak Yayat. Urang teh Ya Allah. jalan ieu we yuk. Udah mah biarin atuh. Urang jalan ieu. Ieu urang jalan ieu we daripada abi panggil jeung Pak Yayat. Ya udah tuh yuk. Capek mah. Alhamdulillah. Mending geus jalan ka dieu nya ada teu capek urang teh. Capek, ih, Korea jalan mah ya jeung jelema itu teh. Naon ai di dinya? Aduh mimpi apa sih? Ayo urang ka dieu. Kayak itu mah. Iya, urang ka ditu. Ih. Ih, guys, kenapa pada lari Ci? Ih. Guys, kenapa pada lari ya? Ih, aku kan ganteng ya. Ya mak. Aduh, aduh kesini mak. Ikan perempatan. Udah weh kita lewat jalan satu lagi aja. Ya, ayo atuh, ayo. Hah? Kasihan ke Pak RT. Ih, hari di dia. Ya, mama sama yang hutang. Uang kas. Ini dia kunaon teh gitu. Abi. Abi. Bayar. Yuk, RT mah ka dirinya mah bogokeun. Rika mama tiap kali ge. Mau lagi. Tetep atuh udah bayar uang kas Tuh mah. tinggal coba RT mah ka baju biasa mah ieu permakiran. Kumaha nya ada urang. Kumaha tuh, Mak? Tuh. Iya teh mobil hanya parkir di layan batur. Udah ya mayar heula ka saya ya. Makanya teh lain lahan urang, lain mobil urang oge deui. Aing mah. Mananya? Ada urang inti naon ya? Rek balanja buat teu jadi dan secara mah baru pulang lagi mau lagi. Rek balanja ke pasar baru tapi pagi jeung jelema nu teu pararuh di jalan. Oh, teh onangan. Jalan kitu mah onangan mah. Saha nu rek onangan? Assalamualaikum. Ana. Teuing budak. Jelema teh ditararanya abang bongeng teu naremalan. Sebagai boga warga teh keuleung.